Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biasa dibuka kene Qur'ana. So buka kurang tes. Hukum ngawas Al-Qur'an nganggo tajwid teh fardu wajib, fardu ain. Kedah ngawas Qur'an disinarengan ku ilmu tajwid hartosna leres maca Qur'an teh hukumna teh wajib punya. Berarti orang ngawas teh kedah leres nya sawios can leres oge tetep dikasih pahala mah. Tapi orang gaduh kewajiban pikeun belajar Al-Qur'an. Karena ya masa sakedik-sakediknya nya nu tiasa ngawaler henteu moal dihukum. Bismillahirrahmanirrahim. Aya nu tiasa ngejah teu? Bismillahirrahmanirrahim pangejahkeun sok cobian. Nyarira ibu ieu. Bu, mangga. Nyarira. Ar-Rahmanu sanesna nyobian ejah Ar-Rahmanu sok bu sani Ar-Rahmanu alamal Qur'an ejah sok bade sareng sok atuh. Terus khalaqal insana jabarho lam jabarla jabarko alif lam jabarkol lam alif nun in lam jabarsa sin jabarsa nun jabarla wihande teh insana wihande jabar sok teraskeun jabarho lam jabarla alif lam jabarkol lam alif nun alif nun in sin alif jabar nun jabar sin alif jabar sok hiji deui allamahul bayan sok Allah kasih 100 ke ba. Tina satu wajib tuh. Satu huruf yang dibaca dalam sholat sunnah Allah kasih setengahna. Tulis bu, catet tuh. Dan kamu sholat duha teh maca yasin teh uyos nyarira. Damol aya nu berngamakmumnya ya eta mah nya. Satu huruf yang dibaca Al-Qur'an yang dibaca langsung dibaca ke seganembe urang ngaos eta ku Allah dipahalana teh 10. Tapi mun ngupingkeun hiji ngupingkeun wae dibere Bu. Masya Allah Al-Qur'an luar biasa. Belajar Bu, ulah riren minimal urang terang punya naon hukum nu mati, mimati, alif lam, qalqalah, terus terakhir mad-madan. Ini nggak eta we kene waqaf pabaliut keneh mah nya cepat komono huruf-hurufnya sifat-sifat hurufnya tah minimal eta urang kedah uninga boleh. Nah Al-Qur'an itu kita punya kewajiban ke Qur'an teh sabarijinya ceu sanang tilum telepat mah nya iqra. Al-Qur'an itu kewajiban bagi umat Islam itu iqra baca Bu. Ai baca sesuai kemampuan orang, tapi ulah berarti orang cicing tina kabodohan.
mun urang masih uga-uga ngaos nya kada rajin ngaos nya. Baca we teras nya. Sakumaha baca Al-Qur'an kewajiban baca Al-Qur'an teh atuh minimal saparantos salat teh saayat. Jadi sadinten 5 ayat. Kadua iklam teh diajar. Iklam teh diajar. Ayeuna baca Ar-Rahman artinya naon? Yang Maha Pengasih. Naon tafsirna? Terus tos diajar Quran, tos diajar terjemah, diajar tafsir, nembe if'al, gawekeun perintah Al-Qur'an. Ya, perintah Al-Qur'an terlaksana. Iqra, iklam, if'al. Iqra baca, i'lam pelajari Quran. If'al amalkeun atau ikmal amalkeun Al-Qur'an dina kahirupan sehari-hari. Cek Quran teh anjeun teh kudu nyahan, anjeun teh kedah sabar, anjeun teh kedah saling menasihati. Itu Al-Qur'an. Itunya Bu, Nabi Isa gaduh mujizat, Nabi Musa gaduh mujizat. Ketika Nabi Musa meninggal dunia maka mujizatnya hilang, berhenti. Tapi Nabi Muhammad dikasih mujizat, dan mujizat terbesarnya Al-Qur'an. Ieu mujizat teh dilungsurkeun ka urang. Sampai kapan? Sampai umat Islam mau ngaji. Ieu teh mujizat. Salah sahiji mujizatna Al-Qur'an wa huwa syifa. Al-Qur'an teh bakal jadi landong. Lamun urang gering manah, urang gending batin sok ngaos. Ya, ngaos. Tapi ulah liren ka dokter. Urang aya ikhtiar batiniah ngadoa ngaos Quran Yasin. Urang aya ikhtiar lahiriah ka dokter, sehat, olahraga, makanan sehat. Jadi lahiriah sareng batiniah tetap dijalankan. Setiap masalah apapun lahiriah na benerkeun, batiniah oge benerkeun. Ulah dugi kasus ketika aya Covid muncul pendapat orang-orang tertentu, ya da penyakit mah datang dari Allah, dalam geus urang beunang Covid mah nya beunang we sanajan pake masker oge, sanajan jaga jarak oge. Betul, itu mah kajianna tauhid batiniahna. Tapi lahiriahna tetep urang teh piwarang di masker, piwarang jaga jarak dan sebagainya. Jadi ulah sapertos gitu. Ulah dugi ka lahir urang hayang rezeki, da rezeki mah kagunganna Allah, tinggal nyungkeun we ka Gusti Allah. Nya moal bisa, urang butuh wasilah, kada aya perantaraan. Urang dahar teh aya wasilahna gawe. Nya batiniahna ngadoa ka Gusti Allah, salat duha. Jadi suami urang anu milian rezeki dimudahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ulah lahiriah hungkul, ulah batiniah hungkul. Lahiriah we indit usaha, tapi ngadoha henteu, salat henteu. Nu kitu mah ngala rezekina teh ku sorangan, teu dibantu ku Gusti Allah. Tapi lamun istrina salat ngadoakeun suamina, atau suamina salat ngadoa salat acan angkat damel, maka rezekina teh dibantu ku Allah. Ibu mun urang teu dibantu ku Allah abot, Bu. Sok ibu dipaparin napas teu dibantu ku Allah, tabung gas napas sabaraha sadinten, sekitar sabaraha nya 300 sadinten 800.000 beak atuh gaji urang 800.000 sehari mah, tapi dibantu ku Allah Subhanahu wa taala. Itu punya ketika seorang suami pergi mencari nafkah, dia pulang, Allah berikan kepadanya 3 rezeki. Pertama rezeki buat dirinya, kedua rezeki buat istrinya, dan ketiga rezeki buat anaknya. Itu suami. Fungsi istri naon? Doakeun, Bu. Terus ketika seorang istri dia punya suami, dia kerja, dia pulang dari kerjanya, Allah titipkan 1 rezekinya. Buat siapa? Hanya untuk dirinya saja. Jadi suami ketika dia jadi pemimpin dalam rumah tangga, dia mau pergi mencari nafkah, ketika pulang Allah bakal titipkan 3 hal. Sanes berarti istri teu kenging dambel ngan sim kuring mah lamun tiasa. Mun istri-istri hayang berperan dalam kehidupan ekonomi, usahakeun dambelna urang teh teu ngarusak masa depan putra urang. Usahakeun ulah ngarusak masa depan urang, putra urang.
pasok aya seueur carios abi teu ngabibisani mangga wae masok ngadoa teh Gusti mudah-mudahan para perempuan para ibu yang mau membantu nafkah dari suaminya supaya dia bekerja tidak jauh dari anaknya seueur istrina angkat dumbbell balik ini pagi wih sonten anak nantinya di teu ada yang ngebimbing kunini atau ku batur teka perhatikeun lamun ditaros neng ayo ece tekan gawe teker saha keur budak keur kumaha masa depan budak ayeuna budak diantep teka urus ayo budak masih kata tangkalan ditancapkeun teu diurusnya adu beak wahama kanon kehalangan kurungkun teu kepilih tah mun tiasa mah sapertos kitu kedahnya bahwa urang kan tujuanna kanggo ngaberdek kanggo ngabahagiakeun murang kalih ulah dugi hak murang kalih urang teh di sepuhna teh di ayahna ti ibuna teh hilang gara-gara sepuhna teh sebatas memenuhi kebutuhan lahiriahnya saja. Mereka itu butuh kasih sayang, mereka itu butuh perhatian, mereka itu butuh dorongan, mereka itu butuh motivasi. Dan motivasi yang terbaik bagi seorang anak adalah di ibu. Bu, tinggal ayahnya soleh, istrinya enggak soleh, lahir anak murang kalih teu soleh. Tapi lamun istrina soleh, sanajan suamina jahat, lahir generasi yang baik. Artinya di rahim perempuan yang baik teh bakal keluar keturunan-keturunan yang baik. Maka sebaik-baiknya lelaki memilih tinggal heula keturunan. Fankihu, menikahilah perempuan itu karena 4 perkara. 1, gelis teu, wajar bu gelis. Kasep teu mun pamaget istri kasep, gelis saya keturunan, tinggali keturunan anak itu berpengaruh. Genetika seorang manusia itu berpengaruh, termasuk ke penyakitnya juga berpengaruh. Mun mamahna asma, budakna bakal asma. Mun mamahna gaduh penyakit-penyakit gitu bakal dugi. Katilu keturunan naon teh? Geulis keturunan agama jeung harta. Pilih oge. Ibu kudah rasional, lamun urang miskin boga budak awewe kawinkeun anu beunghara tuh Bu, lain matre Bu, sanes matre teh kitu, sanes matre. Ieu mah berpikir orangnya nyaha urang teh miskin dikawinkeun deui kanu miskin atuh beuki ripuh. Tadi natiluan di imah jadi opatan da mawa awewe mawa lalaki ka imah tambah deui cu jadi 5an nya. Dua nana gawe katempuan nini na capek nini na terek pensiun gawe kalau kah ngalah ngasuh incu nges gede incu boga deui anak na lahir hiji teureun-eureun ngaji henteu baheula keur ngoran teu ngaji keur kolot ge teu ngaji sabab ngurus Tentunya sanes anti abi mah kusim kuring dicarioskeun. Boleh kan nenek itu mengurus cucu? Boleh. Pertama kali-kali nengok. Nah, ulah tiap poe atuh Bu. Dosa. Apa beda si mana dari don? Mana maridon? Itu Allah teu ridona mah. Nya. Mun badek tadi ulah nyalakeun dambal yeuh. Aduh cek si bapak itu gitu, tak itu tak jadi ambil dicarekan. Dia mah kanggo urang. Mun bade kieu Bu, urang bade dambal. Tah, urus teh ku babysitter. Ku babysitter, terus babysitter sitter. Baby sitter, cek orang Sunda mah sister. Sister. Tah dianggon teh ku eta diurus nanti. Tapi pilih juga babysitter teh lain pembantu. Babysitter teh perempuan yang sudah digembleng ilmu bagaimana cara merawat anak. Lain sembarangan perempuan, nu penting mah pembantu nya tuh pembantuna tukang ngarokok dibawa ngarokok budakna teh, tukang jajan dibawa aja, pembantuna tara salat dibawa teu salat, kasar dibawa kasar. Ai maneh nurun kasa, nurun ka pembantu. Da dilatihna ku kadebunya singnya kas murang kalih urang nya keun lah. Bade milari artos mah keun caroge urang doakeun mun bade urang enak kan banyak pekerjaan online. Gampil kan sekarang mah
Allah berikan peluang. Ingat di Quran itu bahasa cuman ada dua. Pertama Allah jadikan kaya, kedua Allah jadikan cukup. Teu aya miskin. Nah habat aya miskin lahir di urang karena urang teu ngalaksanakeun parentah Allah, jauh ti syukur. Ya, partos gitu. Berarti teraskeun ya kajian. Fa inna rajula akhadhu khunna bi amatillahi laisa al-aibisaini bisya'ni tamlikuna min khuna syai'an. Ya Bu, kajian salajengna. Saestuna hiji pameget nyandak eta pameget ti bojo ya mencaroge gantung istri eta teh nyandakna teh kumargi tujuan ngajalankeun amanat Gusti Allah. Laisa tamlikuna min huna syai'an, teu aya pamaksadan tujuan kawin teh bahwa laki-laki teh memiliki utuh perempuan dalam bentuk jasad. Hartosna naon? Laki-laki itu punya hak dari perempuan teh cuman hakul manfaat. Sami seperti istri oge nikah sareng hiji pameget teh hakul manfaat. Sanes hakul milki. Margi mun hakul milki mah eta mah milik Allah. Hartosna tidak ada KDRT. Aya KDRT, tekenging tunggal tenggel, tekenging melukai jasad dari laki-laki, seorang laki-laki atau dari seorang istri. Ya punya. Jadi caroge teh nikahi ibu teh karena hakul manfaat. Ibu tiasa masak manfaatkeun tiasa masakna, ibu tiasa ngepel manfaatkeun ngepelna. Caroge ibu tiasa manfaatkeun anjeunna tiasa usaha manfaatkeun tiasa usahana. Sanes berarti aya kabimilikan. Siga urang milik motor. Hari motor mah rek diruksak, ek dipake, ek teu dipake, ek ditajong, ek dijual dan sebagainya. Tah teu tiasa kitu pernikahan mah. Margina tekenging ngamilik da lain budak istri mah hamba saya sanes. Bukan hamba saya perempuan itu, suami juga bukan hamba saya, bukan budak. Artinya kedua-duanya harus saling memiliki. Antara laki-laki dan perempuan itu adalah haknya masing-masing. Illa ayatina bifahishatin ainusujin mubayyinah. Lamun diperkecualikan ketika seorang perempuan itu nusuz naonnya? Nusuz teh maksiat kan jadi suaminya. Nah, ketika nusuz ketika perempuan nusuz maka tidak ada kewajiban per laki-laki untuk memberi nafkah. Saya Bu, ya, nah agama ya. Ketika perempuan nusuz, tanpa nusuz teh taat kana jantan suami. Contohnya indikator nusuz pertama selingkuh, kedua izin keluar tanpa izin. Lamun ibu keluar teu diizinan ku caroge, tah hari itu ibu tidak mendapat nafkah dari suaminya. Satu, jadi tidak taat pada suaminya, selingkuh atau berbentuk-bentuk lain disuruh ibadah enggak mau. Maka perempuan-perempuan yang nusuz itu tidak punya hak dinafkahi dari suaminya. Tapi nusuznya jelas Bu, lain ceuk ceuk Kang budak ieu teh pamajikan akang teh bejana mah selingkuh, kan karek bejana itu mesti kelihatan nyata ada saksi yang bisa dipercaya. Jadi selingkuh nate ulah ceuk batur, tapi katingali kati dohir kun janten carogena biana doharat imaratuhu. Lamun mah jelas eta nusuzna awewe teh fa in fa'alna bi an azharna an nusuja fahjuruna. Tah bukir ikedah ninga ibu runtutan hukumna kumaha lamun istri nusuz dohir jelas nusuznya tos kapendak tapi teu tobat. Ketika seorang perempuan nusuz maka
perlakuan suami adalah pertama menasihati. Dirobah kene, masih kene WA jeung lalaki lain. Mesti bejaan tuh. Fahjuruhunna fil madaji. Nih perintah Allah. Ketika perempuan usud, fahjuruhunna fil madaji. Yang hendaklah perempuan itu direheng. Direheng teh direheng namanya. Direheng teh diasingkan di tempat tidurna. Tong duduaan tidur. Ketika perempuan usujnya, nah, kapanggih dinasetan, si salaki teh misah bobona. Fil madoji ngarehengna teh mung di kamar hungkul, di tengah bumi mah teu kengeng. Di masyarakat mah direheng teh diacuhkeun. Dina namina teh nya direheng teh dipisahkan, dihukum lah semacam dihukum disetrap teh dijempekkeun tong di barengan sare. Tah lamun aya caroge urang ngarti agama urang teh misah sare ibu lain atoh. Alhamdulillah nu ganggu poe ayeuna pisah ranjang terus pisah ranjang lah lain atoh ibu teh. Astagfirullah, abi teh keur dihukum itu. Ulah siga budak SD. Maneh teh sekolah bebersih, alhamdulillah bebersih. Nya bebersih teh dihukum. Halah ka atoh. Nih, fahjuruhunna fil madaji. Ae i'taziluhunna fil firas, pisahkeun tina bobona nya pisah ranjang teh ya. Jadi lamun aya posisi suami kitu, ibu lain atoh. Kedah geura-geura to bat nyungkeun maaf kanu janten carogena. Tapi ngarehengna teh ulah ari di luar kamar mah tuh ditanya di payunan anak urang teh kedah tetep sanaos urang pasea antara suami sareng istri nya dapat ketrok mah moal jeung nu tebih leres sendok jeung gapuh piring jeung piring moal jeung nu tebih. Tadi payunan murang kali urang mah tong ditinggalikeun pabaut-baut cek budak si bapak jeung si mama kayaknya lagi perang. Tak ulah dugi ka uningan gitu. Kenapa? Secara psikologis ketika seorang anak apalagi anak kecil melihat ayah atau ibunya berpasea, maka jatuhlah nilai mentalnya, bakal sedih bu. Jadi di payunan murang kalimah kudu drama, kudu main drama. Pasea di kamar, di ruang tengah bumi mah kedah akur. Oh silih gandeng biasa weh. Ngan silih gandengna bari silih cewit. Di dada aya baru aya budakna. Ya sapertos kitu. Sakumaha batasanana direheng eta istri, teu aya batas. Sampai kapan? Sampai dia insaf. Aya nu sabulan direheng atau abdi mah teu dipeluk ku si aya jadi we teu capek. Asal lakina ripuh, lalaki teu bisa deui sapertos kitu. Tapi parentah agamana paring lami sabulan. Caur ulama sapalih saulama teh lihajati silaya kumagi kebutuhan keur ngamaslahatkeun keur ngabenerkeun janten istri. Tah lamun tos dihijer teu robah kene, teu tobat kene, teu daek insaf kene, tos sabulan tos lami nembe wadribuhunna dorban goyro mubarrojin. Tah gebuk lamun teu insaf wae ieu mah angger dipapatahan teu nurut dipisah ranjang kalahkah atoh. Wadribuhunna dorban goyro mubarrojin, digebuk tapi dengan gebukan yang penuh cinta. Artinya ngagebukna teh mah karena parentah Allah sanes karena hawa sugan mah kudu digamplong tuh apok teh tunggul nepikeun ka baruh kitu kenging kitu mah haram. Kumaha ngahukumna? Saena mah ngahukumna teh janat awi sagede kieu tilu contohnya sabuya tah sampeana teh cenah neng ieu teh
ayah ngalaksanakeun perintah Allah tina Quran kedah digebuk sabab neng teu patuh digebukna teh cepret kan tong tarik teuing kok digebuk tong tarik teuing moal itu 2-3 kali diniatinya suami itu karena Allah ulah digebukna ku linggis syukur-syukur digebukna ku artos 100.000 tilu insya Allah jadi langkahnya memperbaiki seorang perempuan itu pertama nasihati, kedua direheng dipisahkan, katilu nasi pukulnya. Ketika seorang perempuan sudah insaf maka tong sok dibahas-bahas deh minta maaf yo. Yonya sudah kapuping kucarogen aya di bumi para suami ketika seorang perempuan sudah insaf dari salahnya dari nusnya datang ayah akan hapunten abdi terusnya dibuat dosa ulah sok dibuka-buka geus tos nya ku akan dihampura ulah sok disebut-sebut nya ku akan dihampura tah kalakuan maneh teh baheula kitu teh kieu-kieu disebutkeun ulah apa dihampura tapi dibaca-baca deui akhirna bisa nimbulkeun teraos ka istri si akan mah abdi teh minta hampura geus kejadian kitu mah tuh jadi pasea deui jadi nu cerai we hal-hal kitu teh kenging ulah sok ngungkit-ngungkit perkara anu tos di aya maksud insaf di jalma tong sok diungkit-ungkit ulah sok dibiasakeun ketika seorang berbuat salah. Nah itu keajaran Islam punya ibu kapungkur berbuat salah kana suami selingkuh di belakang suami atau calon suami ulah sok disebut-sebut ayeuna mah dan tidak semua kejujuran itu baik dan tidak semua kebohongan itu jelek dari ibu teh hayang jujur walaupun salah kita kan ker aman-aman dia benih ker harmonis di rumah tangga salah kita balik di masjid kan abi mah beda jujur nya bahasa akang di Arab teh daripada abi ditakon di alam akhirat ini jujur ayeuna bahasa akang di Arab teh abi teh pernah bobogohan jeung si anu jadi itu selama 2 bulan cing kira-kira keharmonisan bakal rusak bu ulah sok dibuka-buka nu atos makin atos biar hanya Allah yang tahu dan dia minta maaflah kepada Allah jadi lamun ieu dibuka mata ngarusak harmonisan rumah tangga mending ditutup nya ari pang akang teh basa karsare dicokot duit 1.000 moal ngambek asa gitu mah jujur oge lamun ibu selingkuh dibejakeun kana jadi salaki atau salaki dibejakeun selingkuhna kana jadi pamajikanna timbul rasa teu percaya alah baheula ge ka Arab selingkuh mau ka Arab deui ayeuna mah sieun melang bawaana curiga tentunya keun adik saya baheula can kali kakang tidak pernah buka kabogoh teh 17 naon manfaatna di beja-beja imah jujur we si akan bieu teu kudu kitu mah teu kudu di beja-beja saking punya suami istri Allah salah satu nikmat Allah teh adalah sitrun ditutup teh disembunyikan ku Gusti Allah ulah sok dibuka-buka termasuk ka anak atuh neng atuh ngapalkeun peupeureuheun ibu baheula kabur wae keur sakola teh atuh diturutan ku anakna ya neng namet kabur wae sahabat pan mama ge kabur cek si ayah bebeja kamu ulah kudu teh nya tah sakitu nya punya mudah-mudahan Allah nutup inti nama lamun cara ge urang ngahukum ngasehatan ngahijer teras memukul itu artinya perintah dari Allah kedah sieun urang teh Gusti Allah ngalakukeun